Ayo Ustadz bisa ngaji di mana jempenya ini mah kita-kita aja. Saya kajasaan ke Quran Miracle yang pulpennya bisa bunyi, Bu. Ini cerita saya nih biar jadi generasi Qurani. Jadi saya teresah, gelisah, gundah, gulana, risau, galau. Sebelum jadi Ustadz gaji saya 15 juta sebulan belum intensif. Stres, duit loba apa ngabutuh eueuh. Hirup tong gede hulu Ustadz. Hidup jangan besar kepala. Nah bising tak asup helm. Mentak pakai kupluk ame fleksibel. Tatkala resah, siapa yang aku datangi? Si mama. Mah Peter resah, gaji gede, imah boga, pemajikan boga, mobil layak. Tapi hati teh, Epi teh jawaban si mama simpel. Epi teh tara kaciri ngaji, tara sholat sunat, nu pokoknya ditelat-telat, jauh kata hajud. Mama mapi gak pengen punya anak cuman pinter karena Yahudi ge pinter katanya. Mah gebek saya teh. Mama mah gak pengen punya anak cuman kaya karena Fir'aun, Sa'labah, Korun pun kaya. Jadi dosen saya mah ibu saya. Terus mama hayang Epi naon. Mama mah hayang Epi soleh weh. Nah, buat kudus soleh, Al-Anbiya 105 surat 21, Allah menyatakan bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Oh gitu mah, sok gerasing soleh. Nu soleh mah di broadcast tiap sholat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha mah ngamimitian soleh, ngaji deui. Teu bisa mah ngaji nauge, alif BTC ngarit mawam BHC. Tae. Dua pahala orang yang terbata-bata membaca Qurannya, sok ngaji jeung mama. Ta mama aya nu mere Qur'an tah. Ti palasari cenah yeuh pulpena colokan sapoe ammayatasaalun dilelewean ammayatasaalun itu usia saja sudah punya anak dua ngaji karek mimitian tidak ada istilah terlambat nyumput ngaji teh da budak mah geus 2 juz atuh bagaimana membingkai generasi Qurani nyumput sampai Qur'an eta berjasa sampai rusak jeung casanana dipeleter kana syekh yang mengajarkan geun guru tersabar pakte dikutuk jadi ustad. Ya, tapi barokah Quran. Cek Rasulullah khairukum ta'allamal Quran wala mau. Terbaik dari sisimu di tengah-tengahmu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Diajar jeung si mama, yang lebih penting minta ke Allah alhimni rusdi wa qini saru nafsi. Ya Allah ilhamkan kepadaku kecerdasan, jauhkan hawa nafsu. Allahummarhamna bil Quran, rahmati aku dengan Al-Quran. Aku teh nemuin ayat birul walidaini ihsana di Al-Qur'an teh berbuat baiklah kepada orang tua nya beki sieun tuh setelah dibaca tahu artinya oh kudunya ah kasih mama mah hayang naon ti Epi ah mama mah teh hayang naon hayang Epi soleh we tetep negdreg terus mah bukti Epi soleh ngan naon cek Al-Qur'an amalkeun jadi Epi jadi generasi Qurani apa yang saya harus amalkan dulu cek Al-Qur'an surat Al-Ahqaf ayat 15 wa wasainal insan hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin ngegebeg mah hampurannya Epi mama ngahuapan seberapa kali ka Epi Epi teu pernah ngahuapan mama mama ngamandian Epi Epi teu pernah ngamandian mama mama boga budak loba ka omehan kabe Epi teu pernah ngomehan mama mama mah teu hayang cenah omeh sorangan terus mah apa yang harus Epi lakukan. Kieunya mamah mah ini cerita kita nih saya anak cikal licik nakal ini berangkat membingkai jadi generasi Qurani ngobrol jeung si mama mah ari mama teh hayang Epi soleh kieu dongeng nanya pi kunaon Epi kudu soleh Epi teh 8 bulan dihamilkan ku mamah teh nyiramna ge aneh ku Epi mah yang rujak rambutan jam 3 subuh matak mun Epi aneh tong aneh cenah da nyiramna ge geus aneh nya. Terus mah, 8 bulan tuh bisa nangkuban. Nangkara ke mamana dibawa. Tukang becawe di bejaan mang, tong tarik teuing abi keur ka kandungan. Kita waktu itu dalam perut. Maka nu pangdorakana ka indung, nu inget ka indungna sataun sakali pas Mother's Day. Hari ibu. Kabe status sosmednya sarua. Mom, you are my everything. Si mama langsung komen, pret ah. Mah kau segalanya ku, cik si mama teh segalanya ku mama. Nyeseh ku mama. Mama mah 24 jam, inget ke budak. Kemarin saya mestinya umroh tanggal 31. Mencret, lebat tinggal dari sebelah ceker jeung Pop Ice. Jadi milik si bapak nu init, bayar dah doa urang. Tiba-tiba,
tidur di sofa si mama, maturan si mama karena si bapak lagi umroh. Masih di Simbutan, usia sudah 41, di Simbutan. Ditiup mun-munan, bibirnya basah. Ngadoak ya bu, supaya budakna hafal Quran. Rabbi habli hukma minas solihin. Ya Allah, jadikan anakku ini orang soleh. Balikan faktanya. Kita pernah enggak memandang wajah orang tua kita dengan doa yang kontan? Allahumma gfirli liwali walidayya warhamhuma kamarobayani sogiro. Palingan rada hese ngapalkeun Quran teh karena masalahnya di sini mungkin. Dosa kita ke orang tua kita belum tuntas. Setuju tidak? Kadang ada hadis ridallah piridol wa dicium disimbutan. Pernah enggak kita nyelimutin mamah kita? Berapa juta suapan yang memaksa datang ke mulut kita dari tangan tulus ikhlas orang tua kita kerulin keletik emot. Aa teteh sok rek ameng mah tapi ye a heula ngengengengengengengeng disangka kakapalan. Pernah urang ngiduk mengudag ibu kita dengan satu sendok nasi, mah a mah. Saya coba ke Pangandaran itu. Ini reunian ya, biar barokah, biar Allah cerdaskan. Da gampalkeun mah gampang. Nu hese mah menjaga hafalan. Setuju tidak? Nah, saya teh berpikir tentang ibu ya. Si mama teh juara pisan antara hidup dan mati melahirkan kita teh. Komo epi mah cikal nyeri pisan si bapak sampai getih wuwungan cenah. Sampai darah beku diceklan ku mama pas ngaheujeunkeun epi, seprege ditarik kabeh. Nah mah nyeri ngajurukeun epi. Nyeri atuh da kamu mah cikal. Nya loncing. Aing ngamimitian mah nyeri cenah. Matak mun epi baong teh aduh nyeri leuwih nyeri ti dilahirkeun cenah pi. Mamamanya ningali epi keur leuleumpangan nincak kuntung rokok diletakkan takut luka bakar. Kumamun epi nincak sina neraka mamah teu bisa nanaon saya teh menangis we. Mah epi teh sering berselfie sama teman-teman komunitas pasangan tapi can selfie jeung mama hayang mah atuhun bahagia. Kapan kita pergi ke tempat terindah bersama orang tua kita untuk menghebatkan perasaannya? Saya dibawa ke Pangandaran, mah epitin yang hayang ngahuapan mama di batu karas, di beres sanggung wudhu, sasendok sakali weh, ame dosa epitin lo bating, sok cobaan. Satu sendok gak masuk semua, berlipat setengah sendok simpen, mama mah tekudu dikiri-kiri dopi, apa didoakeun ku si mama. Setengah sendok masuk ke mulutnya saja, doana luar biasa, doakeun ku mama sing jadi ulama, sing asup TV, sing asup radio, urang teh cengkat mah nah teu ngadoakeun epi jadi presiden. Ah karunya Pak Jokowi ge begang cenah. Capeun. Sok sing jadi ulama we. Sing jadi ulama asli nabu dikutuk jadi ustaz saya curhat sama Pak Ustaz Yaya tadi. Ustaz saya mah ustaz kutukan tiap hari didoakeun ku si mama. Pertama hijrah nu nyeri hate mah ngalaksanakeun doa indung sok ka masjid deui. Pakai baju deui nu bener, pakai gamis, pakai kopiah haji ka masjid tengah poe datara sampe mehnanya. Jadi nu ningali teh kadon lain atoh, kadon moyokan, "Ka mana budak penaik mau pakai baju pemajikan cenah?"